salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik wa sallim. Amin. Allahumma qawil Islam wal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustofa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadirun rahimakumullah, usikum bitaqwallah fattaqullaha la'allakum tuflihun. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dzakari wa unsa, wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu, inna akramakum indallahi atqakum, innallaha 'alimun khabir. Bulan Hafid parantos pamit, bulan Dzulhijjah nu kamasur, diurang sadayana nyatana bulan Rayabu geus cenduk, bulan pamungkas dina hitungan tahun Hijriah. Merenah pisan upama urang kurang sadayana dijadikeun mangsa persiapan hijir diri milang amal Islam amal ibadah urang sadayana anu geus kasorang sangkan hirup urang di alam dunia teu kaingetan tumandang rugi komo rugi di akhirat anu moal bisa dibalikan deui daya kesempatan pikeun ngomian tekad ucap atawa lampah anu salah lantaran mangsa amal geus rengse. Tutup lawang tobat kadubung kaliwat langkung tetuk kana dawuhan anu maha agung nyatana Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah, mangga bari tungkeun ti kiwari samemeh diparuksa ku Gusti Allah Subhanahu wa taala di yaumul qiyamah. Bulan Dzulhijjah sok disebut bulan haji katelah anu maranti mangsa kanipu saman kuai umat Islam bisa kuliah jaga delegasi muslimin di saban negeri sarungkin wiji mejan pasti kumpul di Padang Arafah cul lemah caina cul rumah tanggana nohonan panggilan Allah anu maha akbar ngalakonan ibadah haji di tanah suci. Bulan Rayabu tegasna bulan raya anu agung, tanggal 10 dijadikeun poe anu mulia, poe lebaran Rayabu, poe lebaran anu martabat nalangkung, hibur langkung lubur tibatan Idul Fitri. Najan lebaran anu martabatna, najan cek anggapan umumah sahandapeun pedasok disebut lebaran haji. Samarukna poe lebaran eta teh keur haji ngumpul. Padahal disebut kitu soteh kedah dina poe eta pisan lulusna dulur-dulur urang sadayana anu dikersakeun lancar tur ikhlas karena Allah nuhun ibadah haji di Mekah. Lebaran raya gunteh sok disebut Idul Adha. Lebaran kurban mangsa numbrakeun kasadiaan jeung kaikhlasan umat Islam. Mintonkeun kasanggupanana berkorban nebrakeun rasa rumah saka Pangeran anu ngarizkian kasatuna makhluk teu katekad teu manembedog namplokeun amal soleh. Sanggup kurban demi ngawujudkeun masyarakat anu adil tur makmur dina ridho Allah. Ngabuktikeun ciri asih anu leutik tanda kanyaah kanu teu baroga korbankeun harta hayang katuang ku balarean.
Tacan ngarasa sugema hirupna senang sorangan upama dulur-dulurna anu raripu hirupna acan katulungan dulur entah namun ayah kene dulur anu dikore kana cangkeun mantah tacan cangkeun hate najang ngampihan pakaian anu marewa mun teu acan ayah kene dulur aya anu make pakaian yang bau pinuh katambalan henteu sugema hirup najan tumpak Mercedes mun ayeuna masih balancak dulur-dulur sabangsa anu katalaksa. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Tadela luhur suci sarta pentingna ajaran agama Islam teh make dasar persamaan kamanusaan. Satahap tayang kelas luhur handapna kabeh dibere kamerdekaan jeung kadaulatan majuna ilmu pangaruh lain keur luhur-luhurna pangaruh tapi keur pangkat darajat kamanusaan majuna pembangunan ekonomi lain keur mere kasempetan ka kaum Yahudi ka kaum Nasrani jeung ayeuna nindas anu abas tapi pikir nyebarkan kamarit kenana keadilan dina widang rizki anu disadiakan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Tempo-tempo pangkat yang kakawasaan lain ke tempat kasarakahan yang ayena perkuasaan seperti anu dijalankan ku kaum Nasrani. Tapi pikir ngatur nertibkan dina nganyucikeun kamerdekaan sangkan tetap tertib dina widang kamajuan keadilan jeung kamakmuran pikeun ngawujudkeun kamanusaan sajagat raya sakumaha anu didawuhkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala anu hartosna. Hei jalma-jalma saestuna kami ngajadikeun maraneh ti hiji lalaki jeung hiji awewe jeung kami geus ngajadikeun maraneh jadi sababaraha bangsa jadi sababaraha golongan supaya marane silih pikawano saestuna jalma anu pangmulya-mulyana mungkin Allah subhanahu wa ta'ala nyatana pangtakwa-takwa nanti aran jengkabe saestuna Allah teh maha uninga tur maha anu ningal nun gusti pangeran abdi sadaya mugi gusti maparinan rahmat miwah taufik abdi sadaya sarangka umat Islam sajagat raya sangkan abdi sadaya tetap aya dina kaunggulan inggoning nyebarkeun keadilan sarangka makmuran dina ridho gusti sareng mugi gusti maparingan kakiatan dina inggoning abdi sadaya ngaping rupi-rupi cobaan sareng ujian hirup di gusti sareng mugi gusti niatkeun ka abdi sadaya iman sinarang Islam amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'adzim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'u 'alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi haqqa hamdi ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluhu wal qabi ahdi Allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi min ba'di usikum ibadallah wa iyaya bitaqwallah fattaqullaha la'allakum tuflihun وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ تَعَالَى أَمَرَكُمْ أَمْرًا أَمِيمًا وَبَدَأَ بِنَفْسِهِ تَعْلِيمًا وَقَالَ تَعَالَى إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا اللهم صل وسلم وبارك عليه وارض عن الخلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن أصحاب نبيك وأهل بيته أجمعين
وَالَّذِينَ لَهُمْ بِإِحْسَانٍ إِلَى يَوْمِ الدِّينِ وَارْضَ عَنَّا مَا هُمْ بِرَحْمَتِكَ يَا أَرْحَمَ الرَّاحِمِينَ اللَّهُمَّ اغْفِرْ لِلْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ وَالْمُسْلِمِينَ وَالْمُسْلِمَاتِ الْأَحْيَاءِ مِنْهُمْ وَالْأَمْوَاتِ بِرَحْمَتِكَ يَا أَرْحَمَ الرَّاحِمِينَ رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا وَلِإِخْوَانِنَا الَّذِينَ سَبَقُونَا بِالْإِيمَانِ وَلَا تَجْعَلْ فِي قُلُوبِنَا غِلًّا لِّلَّذِينَ آمَنُوا رَبَّنَا إِنَّكَ رَءُوفٌ رَّحِيمٌ عِبَادَ اللَّهِ إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر.